para ulama dikumpulkan sedunia untuk memecahkan Indonesia, lantaran Indonesia tegas di ujung tanduk. Entah kurang sing loba ngadoa, khawatir lain lalagaan. Tetap kurang mah ngadoa anak, mudah-mudahan Allah mere salamet ka urang, salamet ka negara urang, salamet bangsa urang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا jalan politik jeung perekonomian kuari di resapel. Encan ngajamin resapel ieu. Sementara orang sakit hati geus nyieun kekuatan. Geus jadi kekuatan lain lalagaan, suara-suara untuk mengarah ke revolusi geus loba jasa. Tinggal urang nu teu nyaho naon. Di presidenan kusasa ge jeung urang mah kieu bae. Dagang toge bae urang mah. Dagang kangkung bae, tapi di luhur mah kuari keur acak-acakan. Malah geus ah mun dicaritakeun mah rempan. Mantak urang mendingan mawas diri masing-masing, mendekatkan diri ka Gusti Allah, lantaran di luar negeri Baghdad kos di urang awalna. Syria kos di urang awalna. Yaman kos di urang awalna. Turki kos diurang awalna. Mentak para ulama dikumpulkan sedunia untuk memecahkan Indonesia, lantaran Indonesia tegas di ujung tanduk. Mentak kurang sing loba ngadoa, khawatir lain lalagaan. Tetap kurang mah ngadoa anak, mudah-mudahan Allah mere salamet ka urang, salamet ka negara urang, salamet bangsa urang. Urang ngomong nyaritakeun salamet mah gampang. Gampang. Tapi lamun urang nyaritakeun per provinsi kuari Inggris. Per provinsi Inggris. Nyaritakeun salamet mah mudah-mudahan amin. Mudah-mudahan salamet amin. Tapi di luar ieu kapan loba jasa? Provinsi-provinsi, ah, aduh, hese cerita kena modal poso dan lain-lain sebagainya. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, malam ieu teu aya deui nu dicaritakeun iwalti haul akbar, terutama haul Ki Awiyan, sekaligus nyaritakeun tentang masjid. Nu alhamdulillah saat ieu masjid geus mentereng dibangun sedemikian rupa, lain teu anyar ngan tukang basna leungeuna kurang lalempeng, jadi kos dieu lah bentukna. Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi ieu ciri kampung kumaha masjidna. Ketika masjidna kokoh berarti iman urang dinya kokoh. Ketika masjid eta teu kokoh maka iman eta kurang kokoh. Aya nu unik etik ye. Dibayah, dibayah. Aya pabrik semen Cina. Semen merah putih. Eta teh karyawana dikirim di Cina kabeh. Kajeun urusannya na. Tetapi hal-hal lain mengerikeun. Kajin teman, ke urusan anak negara. Urang mangan sakarang membandang zohirna bae di jerona konflik negara. Ieu pabrik belah dia diuruk sisi laut. Diuruk. Asal geus diuruk tanah eueuh bae. Asal geus diuruk tanah eueuh. Geus puluhan, puluhan truk
bahkan ratusan truk asal geus rata ke tanah. Kuari muncul aya batu bentukna kos masjid. Si batu bentukna kos masjid. Ternyata didinya teh dipake musyawarah sadunia. Musyawarah sadunia didinya teh. Kinur Jaya mah teu kaajak. Mencet sapi bae nya nama bagianna. Aji Pandin teh cenah mah. Bagian yen samin bae. Sedengkeun cakolot di mana-mana Pulau Cangkir di mana geus rata awas. Kedua di mana bayah geus kadatangan ku orang asing awas. Ieu kuari geus aya kajadian model kos kitu. Nah ieu mah kula mah henteu rek nanaon, henteu sama sakali henteu. Endeuk ge kula mah ngabejaan nu can kawin gara kawin. Sakitu doang. Beusi kaburu. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Malam ieu urang kumpul merenung ka alam akhirat. Untung jelema nu geus maot ku urang dihadiahan, ku urang dipatehahan, tetapi ragap diri urang ketika urang maot, anak urang bakal matehahan urang moal, tatangga urang bakal matehahan urang moal, sedengkeun di jero kubur bae teu butuh jeruk, teu butuh apel, teu butuh korma. Nu dibutuhkeun adalah titiis-titiis kiriman anu harirup di luhur. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah masjid sebagai tanda kekuatan iman jeung urang lamun ningali tempat-tempat teh urang sadar ningali lapangan cek pikiran urang oh paranti main bola ningali balai desa oh paranti ngebenerkeun SPPT ningali polsek oh paranti tempat setan udah gitu kan begitu ningali masjid masyaallah paranti main gaple nyawan kami ge masjid teh arbadak. Masjid mah al masjidu baitu taqiyin. Masjid adalah imahna jelema nu tararakwa. Asal jelema geus leuleus bae hatena, haju bae asup ka masjid. Lamun can leuleus moal daekeun. Moal daekeun. Lamun jelema happy-happy bae nyandung can ditarekan ku nu kolot moal daekeun ka masjid. Lasal nu kolot geus jarekan we haju bae ngadapang we ni masjid. Di masjid kula ge eta aya jelema ngahape babari ngedeng. Kula mah teu enggak. Asal kula salat ngana ngahape, asal salat ngahape. Kabelah dia ku sering nanya ka ieu, eta si jelema bari nangkara kok ngahape bae kuna. Nyaduk ge. Oh, paing. Berarti hubungan jeung ngora. Di masjid jelema eleh main di Cilongok, mah di Cilongok bae. Beok kabeh eleh main ka masjid kieu. Asal kula liwat ka masjid ngan aya, asal kula nanya di eta sih kareh main cenah kiai. Oh ya heuh. Bu masjid aing pake lalecehan kitu budak. Tapi antep ke adab kan daripada nyana ngunculungkeun ka sumur dibandingkan ka masjid. Ieu ge asalna ieu masjid kos kitu ieu tipena ieu. Tipe bangsa eleh main ka dieu. Heeh, pelarian anu nyandung diserekan ka dieu, masalah geus. Tak iya masjid lain lalagaan ya. Nikmat nuwandak watak kafalallah. Allah nanggung. Man kana baituhu al masjida kajelma anu imahna masjid. Masjid baituku litakiyin. Imah setiap jelma nu takwa jin Allah nanggung. Kajelma nu imahna masjid. Ditanggung ku Gusti Allah lamun urang geus memiliki masjid berarti urang teh geus asup ka imah Allah. Lamun urang geus memiliki masjid, urang geus asup ka imah Allah. Ku Allah dijamin setiap jelema anu imahna masjid dijamin ku Gusti Allah. Jamin tina naon? Ieu nu untungna yeuh minar ruah wal jawaz ila shirath, minas shirath ila jannah. Dijamin ku Gusti Allah tina kasenangan, rahmat jeung nu paling indah adalah liwat di jembatan Shiratal Mustaqim menuju surga.
ieu masjid. Ieu leutik we ieu masjid tapi tanagana gede jasa. Dieusian ku lembur ieu asana moal, moal, moal naon kitu ngaranna? Moal mahi, moal pinu, moal mahi. Moal muat. Masjidna leutik kampungna gede tapi tanagana gede. Lain cakula tapi cakanjing Nabi tanagana lain lalagaan. Wa takaffalallahu man kana baituhu almasjida. Allah nanggung jawab ka jelema anu imahna masjid ditanggung minarrohi warahmati wassirat waljawaz minasirat ilal jannah. Gugusi Allah ditanggung senang, ditanggung rahmat, ditanggung jaga di akhirat liwat jembatan siratal mustaqim menuju surga. Lamun urang dedeleuan mata urang salah ieu masjid kos kieu amat, tapi maknana bakal nyebrangkeun urang dieu tiblah dieu neraka ka sorga. Ya Allah, lain lalagaan ieu ca Kanjeng Nabi eta mah ditanggung jawab jang nyebrangkeun jelema ti dieu ka ditu ka sorga. Nah, urang dieu nu kamari nempelkeun cat eta geus meuli tiket. Mantep guys, pokoknya badan cat tadi dia ya. Aduh, anu kamari meuli paku. Wah, geus mantep. Alah, cenah ieu mah urang dieu mah kamari teh ngan syukur sabagian. Encan, kuari encan kabagian. Aya nu loba kene nu encan mere kumpulkeun bikin ka Haji Jaya kena kawin deui. Teh ieu lain lalaga di tanagana gede jasa dan mantak. Urang setiap neuleu masjid, urang mah neuleuna ku mata ieu bae. Bagus amat, jore amat, gede amat, leutik amat. Tapi lamun urang ningali ku mata ieu, ieu teh Allah nanggung jawab ngabrangkatkeun urang nyebrang jembatan Shiratal Mustaqim menuju surga. Sagajan leutik masjid, mudah-mudahan urang dieu kabehan kejaga dipuatkeun ka dieu. Nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim salamet. Sehingga urang dieu kabehan bisa nyebrang melalui masjid ieu salamet kabeh menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Di lain tempat masjid sarua bae, yu urang ropea masjid sing hade. Ulah-ulah ngabanguna aya kotoran di masjid kemudian dipiceun, eta teh geus termasuk tiket ka surga. Miceun kotoranana doang, miceun kotoran. Tiket ke sorga. Nu kamari teu kabagian ngabangun masjid, deuleukeun. Mun aya kotok ngising geugeuran. Mun eueuh bae kotok-kotok urang garinyakeun ngising sia. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Na ieulah urang nu mantak daek diukieu ge, urang hayang salamet. Adapun fasilitas menuju kasalametan aya di diri urang. Sakumaha urang deuk diangkat jadi wali ku Gusti Allah, ulah neangan nu eueuh fasilitas jang wali aya di diri urang. Napakuran mata urang bisa jadi wali, napakuran ceuli urang bisa jadi wali. Dina harti fasilitas nu dibikeun ku Gusti Allah ka urang ialah jang menuju jadi menuju neangan menuju mencapai ridho Allah Subhanahu wa taala. Cuman ngutak-ngatikna hungkul nu kudu aya nu nuduhkeun. Kitulah para jamaah, deuk menuju deuk neangan ridho Allah fasilitas aya di urang. Ketika urang dibere harta eta teh fasilitas jang menuju ridho Allah. Dibere ku Gusti Allah, urang teh dibere fasilitas meureun, urang dibere tanaga gede jang babantu neangan ridho Allah melalui tanaga. Mun urang ngebahas kos kitu sesuai jeung pembahasan Imam Ghazali panjang, sakabeh fasilitas nu aya di awak urang ieu teh bisa ku urang ditafakuran untuk meraih ridho Allah Subhanahu wa taala. Mantap. Kula osok lalaunan ngaji ayo malam Salasa Ki Wahab, Ki Hamid, Ki Nurjaya, Kiai Ticaringin teh sakara. Lan Bedi jeung nu lain-lainna lalaunan. Budak leutik teu meunang kula, budak ngora teu meunang. Awewe ulah. Ieu mah ngaji khusus nu karol nu tereh pareh. Tereh pareh bae kitu teh. Meunang karolot lalaunan.
Itu ya jang naon jang mikiran diri orang pamere Allah ndek digunakan supaya mengkerucut takeneangan ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Malam ieu urang kumpul di dieu, mudah-mudahan dicatet ku malaikat, dijadikeun sebagai saksi bahwa urang cinta Allah subhanahu wa ta'ala, bahwa urang cinta kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa urang cinta para aulia Allah, cinta syiar-syiar agama Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dicekapkan sekie, nyuhunkan dihapun tentina samudaya kelepatan sarang kakiranana.